Ilam kudu terang anjeun anal muadzabata kana sanyana ngalangkeun ala dzikril kalimatil musyarrafati kana dzikirna ieu kalimah musyarrafah alal wajhin tetepan kana jalan alladzi wajah zakarnahu anu geus nyaritakeun kaulahu kana ladzi awalan dina mimitina yasulu eta hasil naon fawaidun katsiratun pirang-pirang fawaidah anu loba yasulu hasil eta hasil non fawaidu katsiratun pirang-pirang faidah anu seueur minha eta tetep dina sawarehna faidah ma ari faidah yarji'u anu kembali ma ila mahasinil akhlaqi kana pirang-pirang akhlak anu sae jelema nu ngamayeungkeun kana la ilaha illallah ti antawis faidahna kembali kana akhlak anu alus adiniyati anu bangsa agama wa min hajing eta tetep dina sawarehna itu fawaid ma ari faidah yarji'u anu kembali ma ilal karamati kana pirang-pirang karomah kemuliaan alati karomat hiya anu ari itu lati khawarikul adati eta pirang-pirang khawarikul adat amal awalu anapun ari anu kahiji anu ayarji'a ila mahasinil akhlak Aminha mangka eta tetep dina sawarehna fawaid ikisopuhu ari kasipatanana si zakir jelema nu zikir bizuri ku sifat juhud jelema nu ngamayeungkeun kana zikir la ilaha illallah maka eta jelema faidahna kasifatan ku sifat juhud wa nani jeung ngarepkeun kaula bihi ku zuhud kulubul batini eta kosongna hate minal maili tina condong dilapanin kana anu ruksak hate teu condong kana anu ruksak naon nu ruksak kulu masih wallah sakur perkara lian Allah kabeh diruksak tah hate teu condong kana perkara nu ruksak wafirogil qalbi jeung kosongna hate wafirogul qalbi jeung kosongna hate minasikoti tina kumandel inasibati tina percaya bisa ilin karena perkara anu leungit anu hilang wa ingkanat jeung sanajan kebuktian non aliyadu panangan magmurotan eta anu diguyur dimatain ku emas berlian diguyur leungeunna ku leungeun halalin anu halal pala sabilil ariyati maka eta tetep netepan kana perjalanan inyeuman al mahduti anu meles inyeman wungkul sanajan anjeun digeulang nepi kana siku malah balas loba nepi kana tupeuteyan geulang awewe mah pan betaheuna teh digeulang wa tasarrufu bihi bil idzni syar'i wa tasarrufu jeung ari tasarruf itu matain halalin ihi bisi jalma bil idni syar'i kalawan aya izin syara atau balikkeun wa tasarrufu jeung ari tasarrufna si jalma fihi dina matain halalin bil idni syar'i eta kalawan izin bangsa syara tasarrufal wikalati al khosati Nasorupal wikalah seperti nasorupkeun ngawakilkeun al-khosoti anu tangtu Nasorupal wikalati seperti tasorupna wawakil al-khosoti anu tangtu yang tadiru anu ngadadaguan si jalma al-azla kana dicopot anggali kata sorupi tina eta tasorup kurang teker kawakilan dititipan bana anu loba wakil itu laksana tukang parkir katitipan kita bejakeun tukang parkir melacak dina burung balas loba mobil dari mobil manehna mobil batu kemah dicopot ku nu bogana luhur deui tak kitu urang oge dibere loba harta bana ku Allah dengan semet titipan
yang tadiru al adil ngadadagu karena dicopot di andalika tasawufi tin eta tasawuf bil mauti ku maut au ghairihi atau liat di maut leungit masna atau hancur perusahaan au ghairihi atau liat di maut ma'kulin napasi sarta saban-saban amekan napas. Wadhalika jeung ari kasifatan si jalma ku sifat juhud kaditu. Wadhalika jeung ari kasifatan dana jalma ku sifat juhud yunti eta ngadapikeun dalil amin nafsi ata'aluqo. Amin nafsi tina nafsu ata'aluqo kana cumantel bima kana perkara labudan teu meunang henteu alias mesti. Anu teu meunang henteu ma alias mesti min zawali tina urna itu mah. Min haji eta tetep tina sawarena itu fawaid tawakkul ari tawakal. Wari tawakal ti qadul qalbi eta percaya hate bil wakil. Kasih wakil bil wakili kanu ngawakil ang hati anu Allah saya wakil hati Allah. Bihayatu yaskunu kalawan sakira tenang hate anu yitirobi tina ragu-ragu. Kuna bimbang Bihayatu yaskunu kalawan sakira tenang hati anu yitirobi tina ragu-ragu. Kuna gelisah indah ta'agulil asbabi dengan alika indah ta'agulil asbabi dengan alika udurna pirang-pirang sabab sikotan karena arah-arah percaya di musabil asbabi kagar anu ngadamel sabab pirang-pirang asbab anu ngadamel sabab pirang-pirang asbab walayak dahu ujung dicaca ditawakuli bila jadi wakilna itu si jalma naon talabusu dohirihi tumandang dohirna itu si jalma bila asbabi kalawan pirang-pirang sabab tidak karena di mana-mana kabuktian non kolbuhu hatena si jalma parigon eta anu kosong anatina asbab teu matakna naon kurang cicing dina sabab asal hate kosong dina sabab biasa bungkul cicing dina sabab berarti mafhum walapahna lamun urang cicing dina asbab hate cicing didinya dicacat ku agama. Kumaha maksud parigon teh bihaytu yastawi kalawan sakira sarua inda wujudiha dina nalika aya asbab wa adami haji luhurna asbab. Min haji eta tetep dina sapaluna fawaid al hayau ari isi ari era bita'zimillahi kalau ngagunkeun Allah azza maha mulia Allah wa jalla jeung maha agung Allah. Itu faidah anu kembali kana mahasinil akhlak. Jadi jelema nu halus akhlakna cek agama juhud. Sabada juhud ayeuna tawakal salajeng mah aya isin ku Allah. Bidawami dikrihi kalawan mayang eling ka Allah wa bizaminahi jeung sanggup ngajauhan larangan Allah wa amrihi jeung sanggup digawe parentahan Allah. Paling saku jeung nahan diri ani syakwatina laporan ani syakwatina laporan Walim saku jeung nahan diri anu syakwatina cumarita tina laporan Ihi kalawan perkara ilang ajajati ka pirang-pirang jalma anu apes wal fuqara'i jeung pirang-pirang jalma nu fakir Guerihi tegesna liati itu jalma Walim saku jeung nahan diri ani syakwa tina laporan bihi kalawan si jalma eta laporan ilal ajajati ka pirang-pirang jalma nu apes wal fuqara'i jeung pirang-pirang anu fakir guerihi itu mata priyanti itu jalma wa min hajing eta tetep tina sawarena fawaid al-gina ari suci wa huwa ari tugina goniun binal qalbi wa hiya ari tugina wa huwa ari tugina
Tina qalbi eta bunga hate Arekal gina rekal gonium wa min hajing eta tetep tina sapalina pawain al gonium ari bunga bahwa itu gonium qalbi eta bunga hate dimaksud bunga hate jadi bunga harta dan karuhan dia lemah bunga harta bunga hate disalamati itu sabab salamat hate min kitanil asbabi tina pirang-pirang fitnah sabab malayata itu alal ahkami maka tenentang si jalma alal ahkami karena pirang-pirang hukum bilau pola badlau wala bila ala jeung tenentang ku bahasa la Allah tetep ngalau namun kuring kawas Jokowi ngalau hayang teuing la Allah ilmihi karena apa dina nasihat ilmihi karena terangna nasihat iman kadat saudara anu kaluar itu akam iman kadat saudara anu kaluar itu akam minutiman jalama aguman wa azan jeung maha mulya man amun paridu anu nyorangan amun paridi anu mencil anu nyorangan bil kholqi kalawan ngadamel amun paridi jadi sifat iman kalawan dan amun paridi anu nyorangan bil kholqi kalawan ngadamel wa tadbiri jadi urus al maliki anu ngarajaan al wahhabi anu seueur mereh anu seueur maparidi dengan tetap dirasa parina pawari paku ari sifat pakir bahwa ari itu pakir nakdu yadil qalbi eta ngabersihan dengan hati nakdu yadil qalbi eta bersihan dengan hati tina dunia hirson karena kasangsara wa iktarul kitati jeung ngeurkeun mutuskeun jeung ngalobangkeun mutuskeun di anna hajatahu laisa tinggal syai'in di anna hajatahu kalawan saenyana hajatna si jalma laisa eta lain hajat tinggal syai'in mugu sesuatu tina itu dunia kasukut tulisan jeung referen lisan an hatina dunia jeung kuliah kalawan sakabeh cara ngomongkeun dunia lisan naonana madhan ngalemna cara ngalem lisan kana dunia kasukut lisan jeung referen lisan an hatina dunia jeung kuliah kalawan sakabeh madhan dina ngalemna wa zaman dina moyong cara muji cara moyong kana dunia Wamin hadi ngeta tetap tina sapalina pawadi al-itaru al-mili ari mentingkeun ala nafsi kana dirina sejalma bima ku perkara kaya dumhu anu teu nyacat itu mahu kana nafsihi kaya dumhu anu teu nyacat kana itu nafsihi non asyar kana itu man non asyar musyara kaya dumhu anu teu nyacat kana itu nafsihi non asyar kana itu malaya dulu naon asyaru syara itaru ala nafsi malaya dulu syara wamin haji ngata tetap dirasa panina bahwa itu al-butuwatu sifat butuwah juga mirpa watan butuwah didomahkan pada jintana butuwah dari butuwah wahyari itu butuwah atajapa eta ngajauhkeun diri an mutalibatil khalqi tina yukri tina menta gaganti ka makhluk dilisani kalawan yen kaalusan ilai ka jalma cara menta pulang kedah yen kaalusan hayang dipulangan ku batu utara walau asana ilaihi jeung lamun yen kaalusan jalma ilahim ka manusia ka holki la alimah bi ilmi karena terang si jalma
walau asana jeung sanajan ngadamel kealusan si jalma ilahim ka itu khalqi kunon tara menta kaganti liilhi karena tara si jalma bi anna ihsanahu kalawan sanyana kealusan jalma ilahim ka khalqi wa isaatihim jeung gorengna itu jalma-jalma ilahi ka si jalma wa isaatihim jeung gorengna khalqi ilahi ka si jalma kullu dalika sakabehna dia kullu dalika sakabehna itu isaah jeung ihsan makhlukun eta didamel lahu ta'ala karena Allah ta'ala wallahu jeung ari Allah khalaqna eta ngadamel Allah kum saaranjeun kabeh wabanjeun kana pagawean ta'maluna anu digawe marane kabeh kana malam yaro mangka teu ningali si jalma li nafsi ka dirina jalma isanan kana kahadean hatta yatluba alaihi jazaan hatta yatluba sehingga menta si jalma neangan si jalma dari atas itu isan jazaan kana babalas malam yaro jeung teu ningali itu jalma lahum pikeun makhluk saatan kana kagorengan hatta yadumahu sehingga moyok itu jalma hum kahol ki alaiha atas itu isaat Allahumma illa ayyakuna syarr Allahumma ya Allah illa ayyakuna kecuali yang tabuktin asyaru syarah wa ya syarah alladzi etta perkara amaro bidamihim syarah anu niwara itu syarah bidamihim kalau nyecadna moyok itu makhluk itu khalq au muaqibatihim atawa nyiksana itu khalqi ayat alu maka migawe sejalma dina izin dina nalika ayakuna syarah wa alladzi amaro bidamihim syarah nu nitah moyokna gitu digawe lamun urang dorongan sarah li dorongan nafsu moyok sampai kanu beunghar lain moyok cit nafsu urang kada nu beunghar koret tapi nu beunghar koret dipoyok mah ku agama teu naon korun jelema beunghar koret teu meunang urang moyok diri hate sorangna dijieun koretna ge ku Allah ngan si korun ku Allah dipoyok ngalangkungan syariat Allah ayat alu maka migawe sejalma hina izin dina nalika ayakuna syar'u alladzi amara bidabihim maka na perkara amaro anu miwarah bihi kana manon asyaru syara liyakuma itu ngajalankeun si jalma biwajibati ta'budi biwajibati ta'budi kana kalakuan ibadah kana tugas-tugas ibadah migawe ibadah pokok mungkul fahil butuwatu jeung ari ieu butuhan kita di luhur ke at-tajafa an mutalibatil khalqi ngajauhkeun diri tina barang perintah ka makhluk ayeuna butuh ieu butuh qaul musalamah eta salureun tas musalamah taslim tafwid teh amin hajing eta tetep dina sawarena pawaid asyukur ari syukuran bahwa itu syukur ifradul qalbi eta ngawungkulkeun hate bitanai kalawan muji syukur teh ngawungkulkeun hate kalawan muji Allah taala ka Gusti Allah taala waruyat kun ni'ami jeung ningali pirang-pirang nikmat minhu ti Gusti Allah itoyin nakomi nakomi pe dina tilepan dibalik lipatan pirang-pirang siksaan eta syukur ifradul qalbi bi sana Allah awungkulkeun hate muji ka Allah teu muji ka sasaha kecuali ka Allah jeung nyaksi nikmat sadayana minhu ti Allah bayin naqami dibalik lipatan pirang-pirang siksaan wal fawaidu jeung ari pirang-pirang faedah kathiratun eta seueur paman jeung ari sajal ma'rodah anu ngarekeun siman hakana itu fawaid fal yajtahid mangka hati-hati sejal mati asbabiha dina pirang-pirang sababna itu fawaid fayarifuha mangka terang sejal mahakana fawaid bitauti kalawan rasa wa aman nausani dengan apun dari warna anu kadua minal fawaidi tina pirang-pirang faidah mana nu kadua mayarju ilal karomah nu tadi mah mayarju ila masa mahasinil akhlak anu kadua mah mayarju faidah la ilaha illallah kembalina kana karomah minha mangka eta tetep dina sapalina karomah atawa fawaid wagul barokati ari nyimpen barokah fi tuami dina tuangu wa nawiy jeung bangsana itu tuam hatta yakturo sehingga jadi loba non al-qalilu daharin anu saeutik wa yakti jeung jadi cukup non al-yasiru perkara anu samet daharin anu samet wa hadza jeung ari ieu taksirul qalil kalobakeun anu saeutik jeung iktifaul yasir cukupna perkara
perkara nu saeutik. Kifaatu tak non kifaatul yasiri cukup na saeutik nu saeutik wa haga ari ieu taksirul qalil jeung kafaatul yasir musyahadun eta disaksi musyahadun eta disaksi li auliyaillah ka pirang-pirang kakasihna Allah taala kafiron bari anu seueur wa min hajing eta tetep dina sawareh apa wae taisiru dan nadiro ari gampang na pirang-pirang dinar bukan tempat usaha tapi duit loba aw darohima atau pirang-pirang dirham akan menjelema tempat usaha tapi duit loba ulah wakas udon buating nyegi buating ukut tuyul ulah kadinya sing alus sangkaan buating alus dikirna buating loba la ilaha illallah na aw kilaihima atau dua-duana itu danani lejeng darohi aw kueri dalika atau lianti itu loba danani lejeng darohi mimatina perkara tadu anu menta anjeun ilahi kana emak tadu anu nyuhunkeun ilahi kana emak non halajat tu pangabutuh wakon kana ieu nyata kabuktian sahabatul masyayikh sapalina pirang-pirang guru fi awali amri dina mimiti urusanana masyayikh fi awali amri dina mimiti urusanana ba'dil masyayikh haroron jadi tukang sutra tukang nyeunan sutra sapalih masyayikh sapalih pirang-pirang wali Allah aya wali anu lakuna tukang ngadamelan sutra kata guru maka kena udur alaihi ka itu babil masyayikh non subul hararati sibuk na ngadamel sutra ta'azuron syar'ian kalawan udur bangsa syara pakana maka kabuktian itu babil masyayikh tidak kodo di mana-mana ngalakonan babil masyayikh wadifat dzikrihi karena kalakuan zikirna itu badul masyayikh karena aktivitas zikirna itu badul masyayikh wadifah aktivitas yarfa'u eta negakeun itu badul masyayikh rasahu kana mastakana badul masyayikh ngangkatkeun kana mastakana saya jitu tuluy manggihan itu badul masyayikh diujrihi dina lahunan dan itu badul masyayikh dirhaman kana dirham jadi tukang nyenan sutra tapi itu boga duit pata'adzaro alaihi syugrul haror sibuk tukang nyenan sutra tapi eueuh order ibadah memanahan biar pau rosahu ayat didu dihujrihi dinalahunana dirhaman nemukeun kana dirham payas tadi jeung meuli itu bagul masyayikh bihi poeta dirham uta dalikal yaumi kana dahareun eta poe wa nukila jeung dinukil an Syekh Abi Abdillah At-Tawudi Syekh Abi Abdillah At-Tawudi ana usahana Syekh Abu Abdillah At-Tawudi ihtajat kiswatan eta mikabutu itu Syekh Abdullah At-Tawudi kiswatan kana angean di auladihi jeung pirang-pirang putrana itu Syekh pangna kitu geus budakna wajah jati jeung bojona itu sehiji digana pamajikanana dan budakna loba wakana jeung kabuktan itu Syekh kasirul auladi tajadi kata seueur pirang-pirang putrana loba zot teh budak pamajikanna mah karek kitu pastarot tuluy meser itu Syekh sikotan kana sagulung lawon meuli we sagulung lawon wa dhahaba biha ilal huyati wa dhahaba jeung berangkat itu Syekh ilal huyati Syekh Abi Abdillah At-Tawudi ilal huyati ka tukang kapur wa atahu jeung mikeun itu Syekh ka tukang kapur teropah kana tungtungna itu lawon al-wahidah anu sahiji tungtung lawon teh padua jadi tungtung belarus tungtung belatu kawam sakal jeung nyekel itu Syekh tah tahu dihadapkeun itu wahid atau ropal ahor karena tungtung anu sejen paja'ala tuluy ngajadikeun sa'al-huyatu pirang-pirang sa'al-huyatu tukang kaput paja'ala tuluy ngajadikeun sa'al-huyatu tukang kaput paja'ala al-huyatu
yajdibuha ngabedol itu tukang kaput itu huyat hakana lawan kana sikoh ayat silu jeung misahkeun itu tukang kaput min hatina itu sikoh syai'an bada syai'in diteuretan cek urang masa meter setengahan ka meter setengahan nyen kameja juga atasona sehingga nyieun itu huyat anwaan aswaban kana pirang-pirang angea hidatan anu pirang-pirang bingkilangan ada meracuh sih. Tasadu anu nyaksian non al adat ku adat di anna zalika la yakunu min thiqatin wa hidatin yang adat mah kasaksian sanyana eta sikoh atana pisanyana eta pirang-pirang acuk anu seueur layak kuno eta terbukti itu zalik bin syiqqatin wa hidatin dina sagulung lawon patola zalika ala huyati patola mangkalila non zalika eta kajadian ala huyati ka tukang kaput pakola tuluy ngomong itu si huyat lahu kabadul ka itu Syekh Abi Abdillah At-Tamudi ya sayyidi hadhihi syiqqatu matati muabadah ya sayyidi du Gusti kaula ya Syekh hadhihi syiqqatu ari ieu kain sagulung kain matati mu eta malmahi abadan dina salalamin moal cekap cenah guru ieu pakola tuluy ngadau lahu ka itu tukang kaput sa Syekh Abi Abdillah haupal fitnah tisieun terjadi fitnah ngaja disebutkeun teu ditemongkeun teu diatraksikeun teu didemonstrasikeun kumaha bahasana qad tamat nyatamahi itu sikoh paroma jeung ngalungkeun itu syekh lahu ka tukang huyat ka tukang kaput dibakiha karena sasisana itu sikoh minta ti hadapeunana itu syekh wakana jeung kabuktian sahabatul masyayikh layat nasibul dzikri tos eta kejadian anu terjadi di Syekh Abu Abdillah At-Tamudi butuh ke lebaran kain selfie kari anak 10 bawa ke tukang kaput cek tukang kaput kain saja mah mesin tapi kiamah ge moal mahi jeung baju 10 cek kurang teh aya keneh dihanap sieun fitnah tenang langsung atraksi sok betot kumaha teu beak-beak lain gitu balik da mun disebutkeun waktu batu wakana jeung kabuktian sahabatul masyayikh sapalina pirang-pirang guru layan tasibul lidzikrin layan tasibul teu ngadeg itu badul masyayikh lidzikrin pikeun zikir wala li salatin jeung pikeun salat jeung teu ngadeg pikeun salat ila ala sajadatin wala li salatin ala sajadatihi jeung teu ngadeg itu badul masyayikh li salatin pikeun salat ala sajadatihi lureun sajadah na itu badul masyayikh fi qolwatihi dina ngaqolwat itu badul masyayikh illa wa yaqulullahu ala sajadatihi ilawayah lupu kecuali ngadamel sa'allahu Gusti Allah lahu pikeun itu batu syekh badul masyayikh ala sajadah fi luhurun sajadahna itu badul masyayikh wa tahtiha jeung hanapeun sajadahna itu badul masyayikh darohim kana pirang-pirang dirham bukan tempat ngakholwat bad zikir teu bukti manehanana keur zikir teu bukti manehanana keur salat kecuali dina luhureun jeung hadapeun sajadah pinuh ku duit judadan anu pirang-pirang alanyar jika menang anyar nyetak di bank BI juga terima kasih ikan barang Bank Indonesia wakana jeung kabuktian
Lawapikeun itu badul masyayih saha ailatun bojo wa auladun jeung pirang-pirang putra bogeun bojo bogeun budak pakana kade nu disebutkeun wali cenah ting wali mah da kebutuhan pamajikan kebutuhan ceuk saha loba nu jadi wali anakna berang pamajikanna boga ulah nyebutkeun berang wakana lahu ailatun wakana lahu jeung bukti eta tetep pikeun itu badul masyayih ailatun ari bojo wakana lahu ailah wa auladun jeung pirang-pirang putra wakana masyaru auladihi wakana jeung kabuktian pakana maka kabuktian saha masyaru auladihi sagolongan pirang-pirang putra itu syekh badul masyayih berarti loba pangna aya golongan oge makana maka kabuktian saha masyaru auladihi sagolongan pirang-pirang putrana itu badul masyayih idaro au di mana-mana naringali itu masyaru auladihi muka itu syekh ya kudu eta tumandang pitawajuhi dina yang hari di salat pikeun salat wa zikri jeung zikir yahdikuna eta pada ngintip itu masyaru auladihi bihi kaitu badul masyayih yahdikuna eta naringalikeun hadqotin panghideun panu naringalikeun itu aulad masyaru auladihi bihi kabadul masyayih bihi kaitu badil masyayih ya taraqabuna badi pada ngaranintip diintip bapana keur zikir teh diintip ya taraqabuna eta pada ngintip itu masyaru auladihi inti sholahu kana inditna itu badul masyayih didaguan sina kaluar nyukut maranehana paidan pas sholat maka di mana-mana bijil atau pisah itu badul masyayih dia tina tempat ngoholwat teh keluar il taqatu maka pada marulungan itu masyaru auladihi til kadarohima kana eta pirang-pirang dirham jika ada schooling tadi kemana mau ngintip bapak malah izuna ge milu kan bapana beres kuat orotok kabeh ngurus sajadah dibuka sajadah perebut anu soe jigana duitna sama il taqatutil kadarohi mapaminhum mangka eta tetep disapalina badil masyayih al-muqilu wa minhum al-muqil ari anu nyaeutikeun wa minhum jeung eta tetep tina sapalina badul masyayih al-muqilu ari anu nyaeutkeun anu nyaeutkeun aya wadawamu jeung ngadawamkeun itu badul itu masyayih pirang-pirang guru ala dalika paminhum mangka eta tetep disawarena itu masyaru auladihi pun teh paminhum mangka eta tetep disaware barudak nu parebut nyokot duit teh hanapeun sajadah paminhum mangka eta tetep disawarena itu masyaru auladihi al-muqilu aya nu meunang saeutik rada cimpul sia eta mah teu pati bulingas nyokot eta meunangna teh saeutik paminhum jeung eta tetep disapalina itu masyaru auladi al-muqiru ieu mah rada jag-jag mata duit lagi panglobana meunangna nya kumaha dahar aya eta aya nu rogog aya nu ancin aya nu kabagian loba anu kabagian saeutik jigana pangsaeutikna bebeunangan Mang Dani borot kawan pangrowong wadawamu jeung ngadawamkeun itu masyaru auladihi dawam eta jadi perusahaanna ngintip kolot keur salat jadi apa pekerjaanmu sehari-hari jawabanna teh simpel kada daguan baba salat sakitu hatta yahditsu bihi sehingga cumarita sehingga cararita ngadarongeng yahditsu sehingga ngadarongeng itu masyaru auladihi bihi kalawan eta kajadian
hatta yahditsu bihi hatta yahditsu sehingga cacarita ngadarongeng itu masyaru auladihi bihi kalawan eta kajadian naon menang duit hanapeun sajadah bapana. Wasya'u jeung kama surun al haditsu berita caritaan pan kotoa tuluy narima pegat pan kotoa maka jadi narima pegat naon dalika itu kajadian ku dibeja-beja maka batur masyhur eureun geus eureun mah pas diteang morotok buka sajana eueuh naon silih salahkeun gara-gara maneh dibeja-beja jadi luah ini mah dulu. Amin haji ngata tetep tirasa palina itu karomat fawaidu kalimatil musyarrafah allati yarji'u ilal karomat eta mina isina ayan kasipa ariyen tanarima terbuka lahu pikeun si zakir an haqiqati matin hakikatna perkara yuridu anu ngarepkeun si zakir isti'malahu karena migawena itu mah minatu amit tina tuang. Payariku maka terang itu si zakir jalema nu zikir al halalahu kana halalna itu tuan min harami jauh tina haramna itu tuan. Jadi kabuka anu nganteran duit teh katempo duit teh halal jeung haramna teh. Urang katingali duit. Da kitu kabeh rupana teh. Teka toong mahalal mana nu haram mana da 100.000 teh beureum kabeh. Lebelan halal, lebelan haram. Matak supaya ayam teh dipesakan. Matak aneh jelema ngaku waliullah atau nu dicaritakeun seolah-olah manehna teh mursyid jadi waliullah tapi kana dahareun jabra. Jelas-jelas haram boro-boro cek panon manehanana. Cek panon sarerea ge jelema nu ningali eta mah gohir dan nu merena oge geuning jelema korup. Boro-boro cek ahli sufi, cek ahli fikih oge jelema korup, rezekina eueuh nu halal haram kabeh mere ka urang haram narimana. Tapi kejadian dina waktu ayeuna teu pandang mulu nu penting datang duit loba hayang-hayang. Make dalil da aya jatah kenge ka pasantren. Asal urang lawe cicing di NU pan kadinya lupa bahasana teh nyana hak urang mata bisi hak ayeuna teh turun diajul ku urang mata asal cicing di NU ngajukeun keur nyieun WC 200 juta ge cair betul. Kulantaran lain NU boro-boro ngajukeun keur WC ngajukeun keur masjid teh cai 200.000 acan. Kira ku kudu ngajaran jadi NU heula. Jadi hoream ngajaran jadi NU na ge ari rek ngadoneangan duit. Aya babaturan nepi ka Agul diposting di mana-mana. Alhamdulillah setelah saya menjadi pengurus NU mobil saya menjadi Innova. Itu barokah nguruskeun NU. Mudah-mudahan sing janten barokah. Ieu palebah jadi piriweuheun. Pangleuheungna ge subhat jigana jadi halal. Fayarifu halalahu min harabihi wa min mutasyabihi jeung tina mutasyabih jeung tina saliruna itu to'am dahar di amarati kalawan pirang-pirang ciri yajiduha anu nemukeun itu si jalma si zakir hakana itu amarat imam min batinihi au bi dhahirihi imam min batinihi pada ugat tina batina itu to'am katingali pan batina teh katarawang kabuka au min dhahirihi atau dhahirna jelas tetela nu datang teh jelema teh tukang ngalaan barang haram tatina dhahirna au min dhahirihi atau tina lianti itu syekh au min dhahirihi atau tina dhahirna itu syekh au min dhahirihi atau tina lianti itu syekh wa qalamatu hadzal babi katsiratun. Hari pirang-pirang karomah ieu bab katsiratun eta nyabrang seueur latuh sok teu bisa dihitung. Latuh sih teu bisa ngaringkeskeun.
laku sot bisa diringkeskeun itu karomat. Abdi majulkeun yang laku sot bisa diringkeskeun itu karomat. Illa anal mu'mina kecuali sanyana jelema nu iman layan bagi tetep perlu non ayak sidaha. Teu kudu teu penting urang ngamaksud kana eta karomat. Ieu mah zikir la ilaha illallah. Tujuan hate ngamaksud hayang loba duit atuh kudu. Batur ge da dilobamkeun duit dina zikir la ilaha illallah teh lain ladang maksud lain. Engke anjeun ngamaksud zikir la ilaha illallah maksud hayang duit loba teh dibere ku Allah duit loba. Matak nu teu maksud mah dibere, anu ngamaksud mah teu dibere. Matak mending teu ngamaksud sakali. Ari sifat nafsu, sifat jelema taradaek gagawe lamun teu katempo hasilna. Matak di kalangan santri ge geus populer. Memeh babacaan teh ditanyakeun heula ka guruna, ari hiji ieu teh paragi naon ka ditu. Kira-kira didawamkeun di puasaan matak babari nyeun kobong arek dipigawe henteu mah pantara. Eta teh geus lumrah, geus usum zaman ayeuna teh kitu. Da ajenganana ngadidik kitu. Lain ngadidik tauhid, ngadidik musyrik. Lain ngadidik santri nasina kuat iman, tapi ngadidik santri nasina kuat dina kamusyrikan. Kudu nama ajengan teh sina sadareun, sina apaleun kadinya. Kenapa? Mana nu hak, mana nu batal, mana nu halal, mana nu haram. Geus teu dipikir, halal pikirkeun halal jeung haram. Tungtungna tukang nyarek tetegenan ka makhluk hatena, manehna saumur-umur tetegenan ngala kauntungan ti santrina. Matak ambisius hayang loba santri sabab kabayang hiji santri memberi pemasukan sekian. Itu geus usum. Kudu dibongkar teh eta zaman aya. Bangga dengan santri banyak sabab manehanana jadi gede. Loba santri diri jadi badak. Tah ieu nu kaliru. Tah ieu nu kudu ngaca loba jelema nu sadar. Malah jelema loba ge nganggapna teh ajengan hebat. Beda loba santrina loba dunyana kaliru lain kitu. Dan beunghar mah lain kepala peda loba ngarasa cukup. Da geuning di nya-nya mah jelema sagala aya mobilna leuwih ti 2, malah leuwih ti 3 motor budakna mararewah, tapi geuningan meres keneh ka santrina. Diakut teh diakut terjadi di zaman ayeuna. Mungan disebutkan ulama mungan disebutkan ulama akhir zaman Korea amak gitu tuh. Tapi kalakuanana dekeutna ka dinya. Bebener teu sadar. Siap jadi tameng pembela pemerintah sosana jan salah dibelaan kumanehana nu penting aya pemasukan. Tak pemerintah pinter kira-kira ladap porongos, ladap porogog nyaritakeun komo jeung ceuk manehanana ieu mah matak jadi penghalang kana pemerintahan aing tewak. Kubeskeun kana penyara. Kira-kira lineuk mah diasongan duit seuri, eta mah jadi balad. Sadar teu sadar. Umat Islam terbesar organisasi di negara urang Nahdlatul Ulama anu baheula nama lain kadinya tujuanna sadar teu lain kabeh sadar teu sadar sawarena loba jelema nu jadi oknum sok sanajan cicingna di organisasi MU udah jangan ngan saukur kepentingan pribadi. Temikirkeun halal jeung haram tak mun urang zikir ulah tatanya ieu teh paragi naon ka dituna zikir laksanakeun seueur karomahna, seueur kapanan faidah. Layan bagi ayak sidah bisain min taati tina taatna itu si zakir. Wa illa lamun teu kitu dakhala maka masuk alaika situ kasidat kinon asyirkul khafi mun teu kitu. Kumaha teu kitu teh? Henteu ngamaksud berarti ngamaksud hayang dunia tu dikirna. Maka asup ka eta si zakirun asyirkul khafi musyrik anu sama. Musyrik khafi mun anjeun zikir boga tujuan kalian Allah jadi musyrik khafi. Wa makrun jeung katipu. Bihi kalawan itu zikir wal iyad katipu ku zikirna wal iyad jeung ari nyuhunkeun perlindungan billahi ka Gusti Allah idhiya.
Karena ari itu karamat min jumlati ma eta tina sajumlahan perkara yajibu an wajib. Naon ayastia eta walin karamah istidraj da ngaran karamah mamisti ayastia yang tabarasi. Min hatina itu karamah naon qalbuhu hatina sidaki. Wajib jelema nu rek dibere karomat hatina sina bersih. Hatina kudu bersih ul aya goron saja. Sakare karomat disebutna. Inda dzikri kalimat tauhid. Bersih hati dina nalika zikir minimal dina nalika zikir la ilaha illallah. Bersih hati tina tujuan naon sakare kitu karomat. Kal yaqba mangka kudu mutuskeun si zakir iltifatahu. Karena dulang delongna kana luak liukna si zakir ilaiha kana itu karamah bil kulliyah kalawan sakabehna. Wal yakun jeung kudu bukti naon maksuduhu tujuanna si zakir ridho maulahu tujuan dina hati kecuali hayang ridho pangeran si zakir. Alladzi la khalaqa lahu minhu alladzi ridho maulahu la khalaqa anu teu gaganti lahu pikeun si zakir minhu tina itu ridho maulahu wala ghaniya jeung teu aya kasugihan di makhlukin pikeun sakabeh makhluk anu tina ridho maulahu saha jelema nu cukup nu teu butuh kana itu pangeran. Wa kasfal hijabi jeung terbukana hahala walakin maksuduhu kasfal hijab tujuanna teh hayang kabuka hijab an naik qalbi tina dua soca hatena itu si zakir hatta yatanazzaha sehingga jadi bersih. Bidzalika dina itu hijab dina kasfil hijab bidzalika dina terbukana hijab naon al halalul adimul misal al jalalu tau naon al jalalu keagungan al adimu anu teu aya al adimul misalu anu teu aya bangsana sehingga kabuka jalalna Allah keagungan Allah anu teu aya bangsana. Wajiwajihuhu wa yuwajihahu hatta yuwajihahu sehingga menghadap itu si zakir maulahu ka pangeran si zakir bi ajaiba kalawan pirang-pirang keanehan wa asrorin jeung pirang-pirang rahasia la yumkin wa teu mungkinan ayu abiru yenta naon ayu abiru yenta ngabahasakeun an hatina itu ajaib jeung asror naon al maqulu carita Allahumma aftah ya Allah iftah muga-muga keun Gusti lana pikeun abdi sadaya idzalika dina itu ajaib jeung asror wazidna jeung muga nambihan Gusti in fadlika tina fadl Gusti dunya di dunia wa ukhra jeung di akhirat ya arhamar rahimin edat nu pangasihna ti pirang-pirang anu mikasih kabeh bijahi sayyidina ku kagungan Gusti urang sadaya bijahi sayyidil awalin ku kagungan Gustina pirang-pirang nu tihadeula kabeh wal akhirin jeung Gustina pirang-pirang nu palandiri kabeh nabiyina tegasna nabi urang sadaya wa mulana jeung pangeran urang sadaya Muhammadin tegasna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ikhwanihi jeung ka pirang-pirang dulurna kangjeng Nabi minan nabiyyin jeung pirang-pirang para nabi wal mursalin jeung pirang-pirang utusan wala wa ala jami'il malaikatil muqarrabin jeung ka sakabeh pirang-pirang malaikatil muqarrabin. Wa ila fadli hadhil kalimah wa ma yasulu li dzakiriha minal fawaid asyartu bi qawli fi asl aqidah wallahu a'lam bissawab.